Sep. Boga duit mana? Duit? Ah. Aing masuk nanya duit ka pengangguran ya. Di nanti. Hah? Aing butuh duit. Cing goblok dah. Do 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 do. Naon naon naon. Boga duit teu? Hah? Boga duit teu? Aing sabaraha? Pokona butuh aing jeung modal. Iya. Apa? Goblok teh. Sia. La ilaha illallah. Ulah dicicilkeun. Kunci imah ieu. Sesa kunci imah bae. Cina tuh? Hah? Cina jeung modal. Modal naon? Kawinan? Kawinan anjir. Payu gitu. Ante. Eh jujur ya, jujur ya. Jujur, jujur. Mana boga kabogoh? Aing jujur, jujur. Ante. Ante. Dok. Punya boga aing mah ya. Tong ditanya aing mah, tong ditanya. Terus naon ngomong gitu teh? Ante. Aing geus 3 bulan ya. Eh 3 bulan 3 tahun. Geus teu mengenal cinta gitu. Geus. Jadi cinta. Apalah arti cinta? Wah. Woi, boy. Kenaon? Dia dia. Mah teu nempo aing keur naon? Kenang tuh. Hah? Ya heueuh. Ya nanya apaan? Ya jelema mah kudu sopan, nanya lah, saya mau sekos kitu heula. Eh. Naon? Ka mana wae itu? Arab biasa. Duh. Naon eh? Paling aing mah nyaho nu kieu mah naon? Ngubrus. Tukang ngubrus tiba. Beda-beda jauh tiba heula, duaan teh harewosan bae. Apa beda iya sih, beda kaum teh jeung urang mah ya. Mun diibaratkeun kaum naon deui, Dok? Hah? Kaum tersisihkan. Ini ada. Eh. Mana nganggur gak? Nganggur gitu kemana ieu teh kan nyamperkeun ka dieu. Iya ya, Bang. Terus nostalgia. Anu digorolong-gorolongkeun teh bareng urang anjing-anjingan teh. Pas baheula teh? Heeh. Ih, geus TK eta mah meureun. Geus ka jeung yuk. Yuk, Dok. Ayo. Daripada nganggur ih. Ayo. Ya, ge. Lumayan lah. Mana ti luhur bae? Ti luhur kumaha? Jadi gorolongkeun. Gorolongkeun. Oh. Si dewek mana? Da. Iya kan? Anak bawah. Aing di mana aing? Eh di ditu ya anaknya itu. Oh. Jadi Meser. Ce. Meser endog saparapat aya? Aya. Tapi bayarna hutang heula nya. Hutang bae. Engke ku sia dibayarna. Deui hutang di lalaki ayeuna awewena hutang. Nya ke sia bisa tarung bayar. Iraha? Nah, isukan. Tulis we. Tulis we geus numpuk. Ayo sih. Sabaraha? Saparapat bae. Nah. Geus tulisanna geus numpuk. Harusnya bayarna tuh nya, Cek. Dicakeun keneh. Ya, nuhun ya. Geus Dan, siap Dan. Lila pisan. Oh, bisa bisa. Ya kela aya emang liwat. Kela. Sok mah liwat kela mah. Da mah barudak aing trek. Dorong sep sep. Eh, sudah bujur aing. Gila, kuat. Siapnya? Kela. Siap. Siap, kabener. Ayo. Batur ya. Mahalnya pot gitu. Ini taruhan ih. Bisa henteu? Eh. Awewe. Oh, itu tuh. Oh, itu tuh. Eh, ngalewat ka dieu, ngalewat ka dieu. Aya kawan ya, wah? Eh. Kayak ka dieu dah. Pegat di dieu, pegat. Sampeurkeun teh pegat? Pegat bae. Eh, erek kumaha ya? Lila mareng mah ih kawani ih. Sampeurkeun wae. Ayo, pergi wae. Tolak lain. Lah era-era ya ya si Aldo tak biasa. Oh, iya. Sip. Berarti bener sih. Iya. Tapi beuteung aing gede tuh. Asupkeun, bajuna asupkeun. Iya. Nyampe rapi ih. Neng kenalan. Eh, tong lain muhrim maneh teh. Nya aing maneh teh warani ih. Geus, geus kiluan. Ieu, naon-naon teh. Eh, ngaranna. Oh, balik atuh. Urang Jepang mah. Banget sia ejo. Iya, endog naon ya? Neng maaf. Dog ayam, Pak. Dog ayam. Sugan teh endog burung. Dog cakcak. Yuk. Ya mah. Awe aing. Saha? Ulah arulin jeung bedaknya. Biasa bedak sampah. Sampah Indonesia. Hei, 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 suku aing. Urusan anunya budak buncuh tadinya. Kemana tuh? Biasa ngejo lah ya. Saya masuk kali ini sirik. Boy ngejo anjir. Berbakti kepada orang tua. Oh, nya tong ngejo da ngejo mah awewe. Ya, begitulah ngaranna nyangu, nyangu. Coba bae. Erek lah saudara kos itu wae dah. Di androknya di androk dah, pakai androk dia di samping. Aduh, penampilannya sih gak preman. Hei, budak tadi kolontong tuh hirup mana ya? Eta budak urang, budak urang tarik. Oh, urang mana teuing? Tong dieu diheurean mah ge poe ge. Ayo. Tuh aya ban urut tadi. Itu kabeh teh ka awakna teh leutik ieu. Bubes kan gorolongkeun heuh. Heeh, gorolong. Urang nyambungin heula. Hah? Tapi tong kasih kanyahoan. Heeh. Jadi di ditu ge di non di kolong kolong ledeng. Biasa mun baheula mah non ngadengekeun sapi ngalewat teh. Heeh, sake ake. Bana mah di luhur wae. Ieu aing sieun ih. Tah, ke rumah itu datang, sing ngalewat ka dieu. Ih, henteu. Nyaho mun aya ka dinya kalinya ge ke tukang kieu tah kanu motor teh. Tuh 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 tuh. Motor hideung kan? Heeh. Siapa nih dia? Mana bisi ka dinya wing ti dieu. Kumaha botak deh. Ya ureup-ureup teh nya ureup-ureup. Ureup-ureup mah ih ini goreng teuing. Si goblok itu teh anjing. Mampus ya. Ya teh wani-wanian. Ya goblok. Bener goreng geus teh Naon? Do. Tuman nu kieu tah atuh kana heula anjir. Tuman. Bawa anjir. Kulit goreng. Tuman nu kieu mah tuman. Kulit goreng tuman. Bawa. Di bawa ka dieu. Ka dieu aja dah. Kulit goreng teh. Tah tah, dolarkeun di dieu. No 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 no. Oh. Do, dikumahakeun ieu do? Hah? Ungi deh, ungi. Teu sieun aing mah. Hah? Tah huntuna tah. Anjing bibir aing kena ke dia. Anjing. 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 Aing mah teu sieun. Kumis lele anjir eta. Anjing. Anjing. Siap, siap, do, do. Tuh aya ban. Asupkeun kana ban gorolongkeun. Ceng. Oh, Hah? Cing aing nyokot ban heula. No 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 no. Kita nu kieu teh kama wereng kieu teh. Wani-wani di wilayah urang ngagabok. Dosa deh, kutu kupret deh. Sok, bos, ayo kabur. Ayo bisa aku ke bapak aing, bapak aing geger sekarang anjing. Hatur nuhun lur sudah menonton tayangan terbaru video ini. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya dan tonton terus kelanjutan videonya hanya di Juhe Channel.